Aduh. Nah, menang enak bagian menang si kakek bagian nembak ya. Sok ke tembak ke. Aduh, aing geus eleh deui we anjing. Beak deui beak deui ieu aing main Gusti teuing. Aing neangan duit ka mana ye? Aing pusing. Aing aya cara ieu euy. Ku aing ah geus cicing we penting menang duit. Ayo lanceuk aing euy. Hiji-hijina cara aing kudu ka Mang Ciko ieu. Eta jalanna. Aya si Mang Ciko na euy. Mang Ciko, aduh aing. Kanang sia babaung hareupeun aing. Aduh, aing ieu Mang Ciko. Eh, kubantu sok, kubantu mah. Butuh duit. Aing. Maksudna butuh duit teh jeung sia atau jeung saha? Aing lieur. Jang si emak teh gering. Emang kunaon si emak? Gering. Hah? Gering. Kunaon? Yo, cenah. Minjem duit ka Mang Ciko cenah nya. Heeh. Tangke bayar nama hitung-hitung jaminan ke si teteh ditenden heula di Mang Ciko, erek dititah ngepel. Oh, erek dititah naon bae sok tulungan heula duit. Sabaraha? 500.000. Sia mah. Karena aing keur gawe ieu, imah aing tinggalkeun memang tahun-tahun. Ke ku uing si tetehna dikadiekeun nya. Nah, mahi ta? Mahi geus nuhun Mang Ciko. Sing sehat. Heeh. Ka Ciko. Ke dikadiekeun si teteh namanya. Sok. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Aing bisa depo. Ku aing kudu balik deh ya si Zeus. Anjir kumaha si teteh nanya. Aing nyeun rencana busukna. Ah, mangke sok aya jalan naon geunan. Teh. Teh. Ka dieu sakedeung geura. Buat ka dieu. Si Mbak ka mana? Di angkot ka pasar. Oh, buat jang ka Mang Ciko sakedeung. Iya, aya perlu. Heeh. Yuk. Teteh. Teteh kayak daguan di Mang Ciko sakedeung nya. Ya, terus? Urang ka pasar heula. Heeh. Ya. Pokokna mah teteh mah daguan we samemeh urang balik. Heeh, yap. Tapi dijemput kan? Yap, kuat teh, kuat. Ih, ampun yang riweuh. Mang Ciko. Dia. Eh, nu siap munyuk. Naon? Si teteh mah ku urang geus dibawa ka dieu. Ya, urang ka ditu heula. Da geus badami ieu jeung si teteh urang. Oh, nya seuk. Teteh, yo, daguan heula di Mang Ciko nya. Urang erek ka pasar heula. Aya perlu. Moal, nya. Tah di dinya we heula. Erek ka mana? Dede. Ka pasar, ka emak. Heeh. Ya, teteh. Ya. Mama tos janten ka ditu ka rumah sakit. Ih, dah henteu. Mamah mah aya dan nuju ka pasar nembe. Emang kunaon kitu ah? Jih, ban tadi teh si Dede teh ka dieu nambut artos 500.000 kanggo ka rumah sakit cenah da emak gering. Ka rumah sakit? Ih, ngacaprak pisan si Dede. Da mamah mah aya, sehat. Hei, aing teh hayang nyaho. Penting nama. Teteh juga dekeun wadi di dinya. Pokona mah aing bantuan tuh, keur ngabereskeun bata. Sok buru. Sok buru bantuan. Buru. Sok buru, buru, buru. Sok buru, salagi can bayar mah, adi maneh. Ku aing ditungguan heula tah, can beres mah eta pagawean. Sok buru. Aduh, Sok kabener digawe teh. Boga adi rasa sebelumnya. Ini di alabatan motor we digadekeun ka urang teh ku aing tempokeun borah kata. Sok ulah kakak gugulunok digawe mah. Bener. Dasar geus tunjuk. Tempokeun ade. Tempokeun sadut jang naon eta duit. Anjay.